Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. A'udzu billahi minan nari wa min syarril kuffari wa min ghadabil jabbar. A'udzu billahi minan nari wa min syarril kuffari wa min ghadabil jabbar. Al-izzatu lillahi wa li rasulihi wa lil mu'minin. Al-izzatu lillahi wa li rasulihi wa lil mu'minin. Ya ayyuhalladzina amanu innamal musyrikuna najasun fala yaqrabul masjidal harama ba'da 'amihim hadza. Ya ayyuhalladzina amanu innamal musyrikuna najasun fala yaqrabul masjidal haram ba'da 'amihim hadza. Wa in khiftum 'ailatan fasawfa yughnikumullahu min fadlihi in syaa'. Wa in khiftum 'ailatan fasawfa yughnikumullahu min fadlihi in syaa'. Sukun katanya insya. Innallaha alimun hakim. Innallaha alimun hakim. Qatilul ladzina la yu'minuna billahi wa la bil yawmil akhir wa la yuharrimuna ma harrama Allahu wa rasuluhu. Qatilul ladzina la yu'minuna billahi wa la bil yawmil akhir wa la yuharrimuna ma harrama Allah. Ma harrama Allahu wa rasuluhu wa la yadinuna dinal haqqi minal ladzina utul kitaba hatta yu'tul jizyah. Hatta yu'tul jizyata 'an yadin wa hum saghirun. Hatta yu'tul jizyata 'an yadin wa hum saghirun. A'udzu billahi minan nar.
musyrikuna najasun fala yaqrabul masjidal haram ba'da 'amihim hadza wa in khiftum 'ailatan fasawfa yughnikumullahu min fadlihi innallaha 'alimun hakim. Qatilul ladzina la yu'minuna billahi wala bil yaumil akhir wala yuharrimuna ma harramallahu wa rasuluhu wa harramallahu wa rasuluhu wa la yadinuna dinal haqqi minal ladzina utul kitaba hatta yu'tul jizyata ayyadin wa hum saghirun. Ya ayyuhalladzina amanu anu aliman biladzina innamal musyrikuna angin pasina ari jalma-jalma musyrik eta najasun najis ay qadharun terus kotor li khubsi batin kana jerona goreng kusabar najis pala yang merobol masjidal haram pala yang kaulah yang tak deket di jalma musyrik al masjidal haram ka masjidil haram terusna ka tanah haram layar dulu al haram temenang masuk ke tanah haram jalma kafir jalma musyrik eta teu kusabab najis najis teh lain awak najis borok goreng jerona maka teu meunang duka deket teu meunang masuk ka tanah haram ka tanah haram dan aya batasna di Mekah teh aya batas tanah haram Pengomong ke masjid haram. oh ya ka tanah haram ulah ka masjid haram teu meunang ka tanah haram eta lamun jalan tol jalan eta ge meme asup tanah haram teh geus aya exit aya jak kaluar teh langsung Bisa nya teh petunjuk jalma kafir ka dieu jalan meme asup Mekah ieu teh sebab jalma kafir teu meunang asup ka tanah ba'da amihim ada ba'da amihim sabada tahun ieu musyrikin ada tahun ke-8 Hijriah tahun ke-8 Hijriah di dunia berlalu wa in khiftum ailatan jadi terusir kabeh daek asup Islam ke di Mekah teu daek waya kaluar di tanah haram tanah haram aina wa in khiftum ailatan pan kumaha urang teh boga usaha boga bisnis babarengan jeung jalma kafir tempatna di tanah haram misalnya atuh meureun urang boga toko teh langganan teh jalma kafir nu sok kadinya teh kana ieu mah teu bisa meureun nya jadi loba kasir gitu bisnis ulangan dan jalma kafir teu bisa
masuk. Terus pendapatan kumaha eta ya wa in khiftum ailatan. Lamun sieun aranjeun kabeh ailatan kana ailah kana malarat. Fakir terusna kana fakir jeung kita itu jauh dari mampu. Misalnya urang teh dagang terus boga langganan sok meuli ka urang aya nama teu meunang asup beureun eueuh meuli ka urang teh fasal fayukni maka bakal ngugikeun ku kaaranjeun kabeh saha Allah Gusti Allah min fadlihi tina fadlan Gusti Allah insya lamun ngarsakeun Gusti tenan intinya moal jadi maharat begitu teh ya pokoknya mah sakabeh aturan Gusti Allah mah eueuh nu pimadol teh moal jadi maharat mah justru begitu bakal jadi burhan ya. Nah innallaha alimun hakim innallaha saestuna Gusti Allah eta alimun zat anu maha uningan pangunan kanyaho urang mah terbatas. Ya, Allah nu maha uningan. Cek urang nu siga pirukieun. Aya meureun sepi. Ya lamun urang ngelehan itu teu meunang asup ka tanah haram. Tapi nu urang umpama ngelehan urang nu kaluar. Ya saja apa itu teu meunang asup ka tanah haram. Istilahna teh dagang di luar teh. Atau di iya nama COD COD jadi tinggal saya nama kurang boga toko di tanah haram betulnya langganan gitu tinggal di WA keun misalnya naon kayak ketemuan di luar tanah haram ya nama beban angel pokoknya jalma kafir teu meunang asup kana Allah maha uningan urang mah eueuh kanyaho ya urang eueuh kanyaho jadi terkadang secara logika urang mungkin jam urang tapi hakikatna Allah maha uningan cek Gusti Allah justru anu cek urang eta teh pasti membener mah cek Gusti udah Allah maha uningan urang mah teu naon kanyaho lagi siga purigieun Jakartanya meunang hasil capek itu waktu nampanan kudu zakat secara logika atau secara hitung-hitungan matematis kurang teh menang 1 ton kudu zakat 1 kintal kan kurang terjadi salah kintal secara hitungan logika nya kurang teh nya Allah nya Gusti Allah gitu nya Gusti Allah itu teh ngaran zakat teh secara bahasa zakat teh anu jadi undak setiap perkara di zakatan itu pasti undak yang saja Gusti Allah yang urang teh nya Allah hakimun tur penuh hikmah kabeh aturan Gusti Allah kabeh dadamelan Gusti Allah ya kabeh kersa Gusti Allah teu lepas tina hikmah aya fungsina aya faedahna ngan lain jak kamanfaatan Gusti Allah jak kamanfaatan berguna secara logika mah secara syariat zakat kan ekonomi jadi hidup dunia miskin kan kebagian qatilul ladzina la yu'minuna billahi wala bil yaumil
qatilu gula melangan anjeun alladzina kajalma-jalma la yu'minuna anu teu iman ila billahi ka Gusti Allah wala bil yaumil akhir jeung teu iman kana poe akhir nya wala yuharrimuna jeung ulah ngaharamkeun ieu jalma iman maka perkara gitu wala yuharrimuna jeung teu ngaharamkeun dina maka perkara harama anu geus ngaharamkeun Allah Gusti Allah wa rasuluhu jeung utusan Gusti Allah petak perangan jalma teu iman ka Gusti Allah jalma teu iman kana poe akhir henteu ngaharamkeun kana perkara anu diharamkeun ku Gusti Allah nya wala yadiluna jeung henteu beragama ila dinal haqi kana agama anu hak eta agama Islam minaladina nyatana ti jalma-jalma utu anu dibere ila dina kitab kana kitab nyaeta Yahudi jeung Nasrani hatta itu nepikeun ka mayar ieu Yahudi jeung Nasrani al-jizyata kana jizyah peti jalma-jalma non muslim terutama Yahudi dan Nasrani teu iman ka Gusti Allah, teu iman ka Rasulullah, teu iman ka poe akhir eta terus nanti teh kalah ka ngaharamkeun perkara dihalalkeun halalkeun perkara diharamkeun terus jalma-jalma nu kitu jalma-jalma nu kitu sok perangan sila terusir itunya nepikeun ka manehanana bayar upeti lamun ngilu bisnis di negara Islam tapi anda teu bisa aya suka kana haram misalkan Arab negara Islam misalnya, tapi dah lain dari negara Islam lain, nanya dari negara Islam. Asup ke negara Islam, jalma kafir, orang Yahudi, ngilu bisnis, ngilu dagang dirinya, kajen asal bayar pajak. Lamun jalma muslim usaha di negara muslimah teu meunang bayar pajak, teu meunang dipenta pajak. Kelebihan Itu nya. Lamun jalma kafir kakara manehna bayar pajak. Nya pajak kitu kamu jalma kafir numpang hirup di negara Islam. Tong diganggu pajak. Aya uang keamanan. Pajakna tahunan al-madruba alaihi kulani pajak sawatin zakat ane jalma muslimah zakat jalma jam mustahik lamun tina dagang teh ngan 2,5% ari jizyah mah upeti itu teh 10%. Hatta yu'tu al-jizyata nabi kedua mayar lazina al-jizyata kana seperti an-yadin barianan tina pasrah emun qadina jadi nurut gaekeun teh gitu. Waktu dewek langsung dipasrahkan terliwakkan karena termaksud ajian itu jadi dengan tangan terbuka nurut daekeun gitunya. Kami sok kilo sadiri dikaji kami mayar pajak. Wahum bari ari ladina eta ahli kitab eta sogiruna marina kabeh. Maksudna sogiru teh henteu ngalawan, henteu arede. Nya sabab hirup di negara Islam. Nah kitu mah entong diperangan kitu mah keur kaji sudah usaha itu. Asal bayar itu aja. Sadaqallah.